Assalamualaikum. Ningal buah deui nya. Tuh tinggal. Buah teh aya nama pareotnya deh, duka kunaon. Mana? Tuh sadayana peot tuh. Tuh aya nu asak. Itu di luhur pareot. Aya nu asak. Nya di lebetnya urang alah kayaknya. Bulu dada hoyong. Geura urang kalebet. Tinggal ieu mah moal betul. Semuanya peot. Tuh. Peot. Tah. Duka naon panyawatna ieu teh. Ieu heran. Ieu OTW tuh. Tuh. Kararieu penyakit naonnya? Alahnya. Buang. Tuh ieu. Mangkaning ieu mah tos ageng, sok lebar. Mun ti keur alit keneh peot teh. Sok ah kuda deh sok. Peot. Tuh, tah lamun ti keur kieu mah peot teh. Wios nya dek. Kuda. Sok sok kuda dek alah. Iya, buang. Iya. Hese ieu di ku mama. Tuh. Kona mah areot tuh, tuh, tuh. Tuh. Kunaon nya dek? Menangkan pareot. Tuh itu tuh. Cicing dede na bisi murag aisana. Oh, ui, ui, ui. Ieu peot teu. Ieu ge peot tuh da moal lami geura urang alah. Tuh. Keranyangan. Keranyangan. Tah ieu. Pada ieu hiludan. Peot. Ieu ge peot tuh. Kunaon nya? Tuh. Seep parareot da. Moi moi moi. Tuh. Ada sih. Ieu nu gaya teh peotkeun we ah antep ca. Tuh, aya deui tuh. Diem. Mah itu nu acak. Tuh. Tah, ieu. Tuh, beda kences. Tuh. Ieu mah moal pisaeun diantep ge nya. Yang mainan mah dedek. Ieu. Jadi arawon kieu ieu teh kunaon panyakitna. Nu panaskeun. Larian deui ca. Ieu mah alhamdulillah di luhur tuh pareot urang tinggal ka belah ditu geura. Nah, urang ka belah dieu. Tuh. Seep mah ieu mah tos dialahannya sadayana. Tuh, peot. Tuh, kararieu. Buang. Atel tuh. Ieu ge OTW peot. Tuh, itu peot. Ieu di leluhur teh pare. Ieu tuh. Hoyong dek. Ah, ieu. Ieu ngalah. Peot deui. Ya. Hah. 3. Kan sok cobian. Manis teu? Manis. Manis teu? Anjing, tapi seger deh. Mam. Mama gede ka mam ieu tuh. Nu peot. Bismillah. Segar.